Mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katuna carios nyambung judulna nyaeta Cipanon Indung. Ayeuna nincak bagian ka-48. Para mitra kaum dangu atuh sakumaha nu kauninga dongeng nuju medar carios antawis Mimin sareng Sugana. Anu beuki dieu teh Mimin beuki minculak bae kahayangna para wargi. Ari Sugana kapaksa manehna nyumponan sagala kahayang Mimin kulantaran keur dina kaayaan bogoh nyoso. Para wargi anu mulia anu sami-sami ngabandungan ieu dongeng. Kumaha antukna ieu dongeng atanapi kumaha jalana ieu carios mangga urang sami-sami bandungan wae. Mang Jaya ti studio ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun mugi katampi kalayan kabingahan. Carios nyambung judulna Cipanon Indung karya Ki Leuksa dina bagian ka-48. Kaum dangu nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng. Suganda jeung Mimin harita ngobrol di barung ku Sukabunga. Meuli sagala dicaritakeun. Pikeun Mimin mah kaayaan kitu teh mangrupa hiji kabagjaan anu pohara. Ari sabab nu dipikahayang ti baheula teh jadi kanyataan, ngan aya gorengna kahayangna teh teu aya watesna. Dibere sajengkal hayang sadeupa. Dibere sadeupa hayang sahasta. Kocapkeun isukna memeh ka kantor Sugana ngajajapkeun heula Mimin ka tempat kursus mengemudi. Sanggeus tepi ka nu dijugjug langsung nepungan kawawuhan Suganda sarta dititipkeun ka eta jalma. Puguh we nu dititipan teh atoheun ari sabab geus apal kana sifat Suganda nu memang bageur jeung teu lebar ku rejeki komo kanu boga jasa mah. Gancang na carita para wargi. Mimin geus ngamimitian diajar nyetiran mobil. Dilatih harita keneh teu ngadagoan isuk pageto tetela Mimin nyaan hayangna. Sabab dina latihanana soson-soson naker. Teu nolih kana kacape atuh kakara latihan sababaraha jam oge geus aya tapakna. Sarta Mimin ngarasa yakin yen baris bisa dina waktu anu sasingkat-singkatna.
Bungte kungsi sabulan, Mimin ge sanggup mawa sedan sorangan asup ka jalan raya anu rame. Hal ieu teh didorong ku kawani jeung kahayang. Nu akhirna diajarna teh lancar jeung tereh bisa. Puguhe meni asa pang bisana Mimin teh. Diukna ajeg sirah dangah aksina kerajigana teh. Laksana aja nama aing teh bisa nyupiran sedan. Boga mobil cicing di imah gedong. Salaki ganang jeung beunghar. Mun aing tetep tumetep satia ka Sidarta. Wah, jadi naon boa nyatu gehese. Cik, ngomong sorangan Mimin teh sifat sombong mimiti tembong. Asa aing uyah kidul hirup teh asa pangpunjulna. Sedan mengkol ka katuhu tuluy nyemprung maju ngaler. Mimin beki aksi ngajalankeun sedan geus teu asa-asa. Akhirna tepi deui ka imahna. Reg sedan eureun cerut Mimin turun. Langsung muruk ka tepas ka sampak teh Suganda keur ngadayagdag bari maca koran. Dina leungeun katuhu nyerebung haseup rokok kerete. Dag ni Mimin datang tos di mana iteh meni ngampleng kitu? Suganda nanya. Koran ditunda luhureun meja ari Mimin gek diuk. Bangsul ngalancarkeun nyetir, Kak. Ah, tetebi ukur muriling daerah Kosambi, Kang. Hoyong nyobian di jalan raya. Duh, meni resep teh, Kang. Ayeuna mah abdi teh tos lancar, tos tupaur atawa nepi asa-asa, Kang. Jawab Mimin ngarasa reueus ku pangabisana. Paroman marahmai bari jeung semu ogoan, tapi Suganda teu malire hatena rada keuheul. Sabab sim geus Mimin geus kumawani mawa mobil bari jeung teu bebeja heula. Mangkaning can boga sim da can anggeus. Min, akang reueus gaduh bojo nu singer sagala bisa. Kesit sarta sonagar loba kawani, komo ayeuna da geus bisa nyupiran sedan. Ih, kan tenana tukang, apan abdi teh awan-awan ge nyonya direktur, piraku kada cimpeul sagala teu becus. Isin atuh Kang matak apes kana salira akang. Anu mawi abdi mah hoyong sagala tiasa, Kang. Kanggo ngarojong kana kalancaran usaha akang, tak itu maksad teh. Mimin asa dipuji. Kaharti ku akang ge tapi... Kumaha, Kang? Nah, kirang sugema ningal abdi tiasa nyupiran. Nah, terido sedan akang dianggo ku abdi. Mimin rada baudi, lain kitu, lain teu sugema. Lain terido. Tapi akang hariwang bisi Mimin mangih kasulitan di jalan dina urusan nyetir mobil. Lain cukup ku pinter ngoper-ngoper gigi jeung ulinkeun setir wungkul. Tapi oge kudu nyaho kana tata tertib jeung kasopanan dina ngajalankeun mobil. Sabab teu sagawayah KBG aya aturanana. Cik Suganda dari anaker. Apa abdi tos tamat kursus nyetir mobil, Kang? Abdi tos terang kana tata cara nyetir sarta terang kana aturan-aturanana. Mimin embung ele. Ya syukur we, geus nyaho mah akang ngirung-ngirung-ngirubing milubungah pokona tapi naha ayeuna geus kumawani ngalanggar aturan? Apan salah teteh akang ge terus terang wae teu satuju? Suganda tegas. Nyaritana tapi tetep bari jeung ati-ati bisi Mimin punung. Har, kumari akang nanaon dilanggar ku abdi? Mimin can boga sim. Suganda kalah kamalik nanya. Panuneuteup seukeut ka Mimin anu colohok bengong. Oh, sim? Teu acan? Tah, dina aturanana kumaha? Pan geus kanyahoan meureun. Dah sekedap moalna naon, Kang? Jawab Mimin eraeun. Manehna kakara sadar ayeuna mah kana kasalahanana. Can boga sim geus wani-wani mawa mobil ka jalan raya anu rame. Ulah rasa mokaha, ulah nangga pernah kana paraturan. Ari sabab aturan lalu lintas jeung sopan santun dina ngajalankeun mobil, eta teh mangfaatna keur urang keneh. Mun urang teu taat jeung teu malire kana aturan lalu lintas nu berlaku, sarua jeung teu nyaah ka diri. Teu nyaah ka diri pribadi. Tah kulantaran kitu dina ieu kasempetan. Akang umaja ka Mimin, yu urang ngaronjatkeun kasadaran pikeun taat kana sakabeh aturan. Aturan-aturan lalu lintas nu geus aya. Ulah rasa mokaha, ulah rasa maneh, ulah dilalaworakeun. Sabab eta aturan teh keur kapentingan umum jeung kapentingan urang keneh.
Salah sahijina tin eta pelaturan, sing saha nu mawa mobil ka jalan kudu boga surat izin mengemudi atawa SIM. Kajaba, mun mawa mobil di jero imah eta mah karep teuing. Cek sugana ditungtungan ku seuri leutik. Panon ngagiler kami min unggut-unggutan ngabandungan. Kahartos Kang, punten atunya abdi mah meni rumaos lepat Kang. Ngan unggeus kaliwat mah teu naon-naon. Ngan kahareupna ulah rek sakali-kali deui. Urang salaku warga nagara nu hade kudu taat kana sakabeh aturan-aturan ti pamarentah dina widang naon bae oge. Dina hal ieu anu diutamakeun teh aturan lalu lintas. Ari sabab mimin geus mimiti ancrub kana lalu lintas. Boga kahayang pikeun mawa mobil sorangan. Kahade sing hati-hati, sing apik jeung waspada, ulah gagabah pokona mah. Sugana beuki tandas nyaritana. Mimin teu nemalan manehna ukur narik napas panjang. Tuluy ngadayag-dag kana korsi panon melong ka pakarangan neuteup sedan nu masih keneh ngajugrug di luar. Geus min geureureuh. Sok geura mani capek meureun mimin teh nya. Kang capek geuning nyetiran teh Kang. Ayeuna mah karaosna teh nya upami abdi tos tiasa lancar mah rupina sering kaluar ti bumi mantuan usaha ka Akang. Tangtos di bumi teh aya nu ngurus Kang, teh aya nu mangamasakeun. Kumaha upami milari babu Kang da geuning ayeuna teh karaos repotna ku abdi teh. Suganda ngahuleng. Manehna seunggah ngabandungan omongan mimin teh sabab geus katara kemang-kemang pikiraneun. Sifat mimin geus tembong ayeuna mah jigana teh taya bedana jeung sifat Wati. Suganda ngupat dina hatena di barung kuratugna jajantung. Mun kaya kieu mah taya bedana jeung si Wati atuh. Malah mah leuwih wani jigana teh degening bet kieu sifatna yeuh. Be. Cilaka riweuh dewe yeuh sabab yakin mimin teh karesepna teh ku kuluyuran di luar yeuh. Teu betah cicing di imah. Kalakah yang ingu babu. Sahuluan dipikir-pikir mah. Tului narik napas panjang bangun engap. Kadangu cariosan abdi kan? Mimin ngagebah. Nyaka kuping ku akan geserta kaharti pisan. Lajeng aku maha. Mimin nyedak-nyedak hayang ngunang jawaban. Min keur samentara malah. Ulah wakaneangan babu wayah nawelah sing perih. Ku Akang diandalkeun pikeun ngurus imah, ari sababna usaha Akang ayeuna keur turun. Atuh biaya hirup murangan. Keun ke kahareup upama geus seginian, urang neangan babu nu singer. Jawab Suganda Daria Naker. Leuleuy tapi peureus kadengena ku Mimin. Ari sabab para mitra mun diponokeun mah jawaban Suganda teh sarua jeung nolak. Teu panuju kana kahayangna Mimin. Uguh Mimin jadi tengina hate asa dimomorekeun kunu jadi salaki. Tapi teu nembongkeun anu amek malah maseuri leutik api-api pok nyarita deui. Nyanuhun atuh pamikitu mah Kang abdi mah nyiringan. Permiosa bade ka jaman heula meuli hareudang yeuh. Jung nangtung leos ka tukang. Kaayaan jempe sakeudeung. Sugana ngahuleng mikiran lalampahan Mimin nu bener-bener unggah adat, unggah pileumpangan. Beda pisan jeung sifat nabaheula sugana kakaran nyaho ayeuna mah. Saha ari Mimin anu saenyana? Kuduna mah nyaho teh ti bareto. Sabab pangna teu satia kadarta pedah darta usahana leutik. Teu bisa nyumponan ka hayang Mimin. Ari ku sugana kalah ka dipulungnya puguh we karasa pait peuheurna ayeuna. Kutan teh kitu kaayaan Mimin teh nu saenyana. Ayeuna mah kaharti ku aing teu lain darta teu satia tapi darta nu teu tanggung jawab. Lain darta teu tanggung jawab di. Tapi Mimin anu pangeretan, resep royalan jeung resep pamer harta. Mun diantep batak cilaka yeuh, leuwih ruksak bata nu kolot jiga nanti. Kudu kumaha mun geus kieu mangganing ka kolotna geus wakca yen aing moal kaduhung di akhir. Sabab geus asak mikir. Ari buktina kieu patut. Sugana ngupat dina hatena nyot nyeuseup ududna. Serebung haseup mulak kaluhur leng sugana mikir neangan akal pikeun nyegah jeung halangan kana kahayang Mimin. Bisi kamalinaan tapi can kapikir sirah sugana kalah kalieur karasana.
kumang kewe kagok asong. Sugan we bisa diwara. Cek sugana deui tuluy nangtung sarta kaluar ti tepas, muru kana sedan rek dipariksa bisi anu rusak. Harita teh para mitra sabada dipake ku Mimin. Kocapkeun para mitra harita teh malam minggu. Mimin geus rapih dangdan, memang ari rupa mah geulis. Mana komo da ayeuna mah dibungkus ku pakean nu sing sarwa mahal. Model jeung potongan kawilang anyar ditambah ku rupa-rupa perhiasan tina emas jeung berlian. Atuh meuni moronyoy pikabitaeun suganda gereueus ari nempo kitu mah. Kang Ganda, film saya di Panti Karya, Kang. Tadi abdi ngalangkung ka dinya. Nonton yuk. Kitu Mimitina ngolong-ngolo ka Suganda, sangkan daek diajak lalanyo. Hari Suganda harita kakarareureuh tas ngumah mobilna. Alah, Kang teh carape pisan, Min. Mung bisa mah enjing watu siang lah. Jawab Suganda bari geuk diuk dina korsi panon malong kaburuan. Akang piraku teu karunya ka abdi nu tos dangdos, Kang. Ayeuna tukang da taraungal dinten ieu nya. Teraungal wengi, Kang. Nya, ayo namanya. Cik Mimin setengah maksa. Panon ngadilak bari leungeun ngaragamang kana tak-tak salakina. Leres teraungal wengi tiang matawipan atuda lah capek akang teh ye. Akang teh hayang rereheula. Mimin baeud ngajanggilak ciga budak leutik. Oguan pisan kasalaki teh saterusna ku Suganda dilelemu jeung diolo. Sangkan ulah ngajak ayeuna. Tapi Mimin kalah kaca merut, nu akhirna ngamek. Ari nempo kitu mah Suganda eleh deet, kapaksa nurut kana pangajak Mimin pikeun nyegah papaseaan. Harita keneh Suganda dangdan hatena rada jengkel, tapi teuwas sarik ngumpang kana pamenta Mimin mah. Da puguh keureum meujehna geugeut.
jeng mumet. Nyaah jeng asih kamimin memang arikana adat pangadatan mah teu sanuju, tapi lebar temen mun kudu papisah jeng mimin. Nematak sagala pamentana diantir bae satungtung kaduga. Saturuina mimin jeng Sugana ini trek lalajo film. Sugana tinemongkeun pasemon anu haseum. Najan hatena jengkel oge. Marah maywe kawas nu nyaan keur manggih ka bunga. Atuh mimin teh beki ogo bae boga rasa yen dirina dipikanyaah pisan ku Suganda. Bekilila para mitra adat pangadatan mimin anu asli beki kapangih ku Sugana. Beki dieu beki karasa beratna hirup rumah tangga jeung mimin. Tapi Sugana teu aya daya manehna jiga nu katenung nurut kana kahayang mimin. Sakabeh pamentana teh teu weleh dicumponan, sok sanajan ari hate mah teu mikeun. Dina hiji mangsa, Sugana diolok ku mimin nu geus sababaraha kali ngajak balik ka lemurna. Hayang ngalongok anu jadi kolot, Sugana teh tadina mah nolak bae lantaran riweuh ku pagawean. Keur ngahangkeutkeun usaha sababoga borongan nu kawilang gede pihasileunana. Tapi lila-lila mah kapaksa nurut lantaran mimin bisa pisan meuli meuli hatena. Nyahayu atuh ari keukeuh mah, da kangge ari hate mah geus kumejot hayang nepungan jeung bapa sarta hayang nepungan baraya-baraya nu aya di desa. Tapi mimin wayahna ulah hayang lilanya, mun bisa malah urang pulang poe we sabab akang loba pagawean yeun kudu disanghareupan ayeuna-ayeuna. Atuh sajabat kitu moal wae kabisa ngirimna naon pokona mah. Cek Sugana dina akhirna nyatujuan kana kahayang mimin. Mangga kitu ge Kang abdi mah satuju pisan da leres atuh. Ulah lami-lami di lembur sok pusing kadatangan ku dulur-dulur nu marenta rokok lah. Menta baju, menta duit jeung sajabana. Dira Kang angkatna Kang. Mimin marah maibung. Enjing we lah mengpeung dinten Minggu. Satuju pisannya Kang abdi lah. Ya atuh ayeuna mah urang tuang heula. Abdi masak bistik sareng aya lalap di sekedik. Mimin nangtung ngajak dahar ka Sugana. Geus kitu mah brak dalahar rebangun nikmat naker. Sugana ge ponyo da memang geus lapar. Kocapkeun isukna rebun-rebun keneh Sugana geus ngabijilkeun mobil tiga rasi. Ari mimin geus rengse nyayagikeun bawaeun ka lembur. Kira-kira pukul genep diu sedan teh ningalkeun imah. Ngajug-jug ka lembur mimin anu aya di pasisian. Mimin kacida ngarasa bungahna lantaran kahayangna dicumponan ku salakina. Mimin geus boga rencana hayang nyugemakeun kanu jadi kolot. Numatak meni maksa ngajak balik ka Sugana. Barang datang ka lemurna, pungguh we dibagiakeun ku Mang Ahdi. Jeung bojona malah mah tatanggana meni jujul narepungan. Maklum di lemur teh atuh sok sono ari kanu datang ti kota teh. Pada-pada hayang tepungan edas mimin mah hatena goreng. Kanu rabu narepungan teh nyangkarek barang penta, pedah manehna geus maju sagala roba. Atuh sangkaan anu lain-lain, dina narima nu nepungan teh teu pati berag. Meureunnya ari aing geus beung haramanya tatangga ge meni rabul narepungan. Paribasa hayang amprok padahal mah aing nyaho hayang dibere ku aing. Da buktina basa aing ngahiji keneh jeung Darta mah. Tepung di jalan geus sisit nanya geuning. Hih, teu uyahan jelema teh nya. Kitu ceuk hate mimin mangsa harita. Tapi ari beungeut mah ciga nu nya ngarasa bungah sasalaman jeung babaturanna teh nu geus laloba anak. Ari Sugana bungaheun nempo kaayan kitu sabab karasa nikmatna jadi jalma nu dihargaan ku urang lembur. Meni jul-jul nepungan gup-gap sasalaman meni ngakukeun dulur. Aya nu ngakukeun uwa, ngakukeun emang, akang, eceu jeung sajabana. Atuh Sugana teu lebar-lebar ngabagikeun rokok jeung duit receh ka barudak, nya puguh sarerea ge meni haripeut. Kang, kapungkeun layu. Cek mimin ngaharewos bari noel. Sugana teu loba omong, tuluy nuturkeun ka jero sanggeus aya di nusuni. Mimin ngaharewos ka salakina sangkan ulah royal teuing ngabagikeun duit. Cakakak Sugana seuri bangun anu bungah naker. Puguh we mimin teh reuwas, kep bibir Sugana ditungkup, bari manehna ngantelkeun curuk kana bibir. Ulah tarik teh ngumujengna atuh Kang, teu ngartos teh nya. Oh, kan bae mimin lah.
Biasa moal mata kerugi sakitu aema atuh. Sugana ngalewas deui katepas nepungan dulu remang ahdi nu keur ngariung. Bari udud pating pelenyun udud bangun nikmat da puguh biasa nama ukur bako mole jeung daun kawung ayeuna dibare rokok keretek puguh we meni saregut para mitra ngarokona teh. Mitra kaum dangu, kocapkeun harita mimin jengkeleun naker, gawena kekerot bari ngurutan dada. Sup ka kamar lep teu bijil deui, pusingeun nempo dulur-dulurna nu daratang meni abreg-abregan matak bingung. Nyai, kunaon ngaringkep wae di kamar barina oge? Itu teh uyu hayangin tepung cenah meni geus nanyakeun wae ti bareto. Indung nananya bari bukakeun pantok kamar. Barang breh mimin ngagoler bari melong lalangit. Diangel ku dua leungeun jiga nu bingung. Bejakeun ku malah mimin malah lieur kitu. Jawabna teugeug. Nginum ubar atuh nyai bising katutuluyan. Mimin teu nemalan. Anggur malih tuluy ngarengkol bari peureum, indungna mah ngateyep ngadeukeutan. Gap ngarampatarang mimin memang karasa panas meusan. Tapi lain lieur imah pusing mikiran kanuda nu daratang. Nyahaneut ye ke urang menta ubar ka Aden. Indungna ngaleos init korejat mimin hudang. Protrak panto ditulakan goledag ngagoler deui bari kukulutus dina hatena. Ditepas rame kunu ngawarangkong nganga pangalaman suganda nu salilana aya di kota. Mang Ahdi meni rebeh-rebeh liang irungna reueus boga minantu nu gandang jeung pinter. Padang hargaan ku batur salemur keur kitu torojol Bi Ahdi. Ngaharewos kasalakina ngabejakeun yen mimin rariut. Mang Ahdi reuwaseun gancang ngaharewos ka Sugana, ayeuna Sugana nu reuwas kuat amitan heula kanu ngariung bebeja reka tukang sakeudeung. Saditinggalkeunana ku Sugana nu keur ngawangkong ngadak-ngadak cempe. Ku Mang Ahdi diterangkeun yen anakna keur rieut disangkana mah mabok di jalan. Atuh teu kudu hese nitah balik semah teh nuntutan ting laleos
amitan kamang ahdi kalayan janji yen engke mun geus salese rek ngahaja nepungan deui Suganda. Ayeuna bisi capieun keneh cenah tungtung nama semah teh kabeh baralik di imah rada jempling deui. Ih. Aya-aya wae gogoda teh sakieu keur Sukabunga teh. Hayo kalah kaliur. Mabok meureun si Nyai teh euy. Mang Ahdi nyarita sup ka tengah imah. Kasampak Bi Ahdi keur diuk bari ngahuleng. Panon melong kana pantop kamar. Ngadedengekeun Sugana nu keur patinggerendeng jeung Mimin tapi teu puguh kadengena da teu jentre. Kumaha barudak teh manehna? Teu warna? Mang Ahdi nanya. Keur di lanongan cenah ku Aden Sugan we atuh teu katutuluyan. Aya-aya wae moal naon-naon kitu. Teuing atuh kuring mah teu nyaho. Jepede jempe. Mang Ahdi jeung pamajikanana teu laloba omong ngan hatena jadi hariwang. Bisi anakna nyaan gering tapi teu kungsi lila Mimin jeung Suganda bari jieu ti kamar. Gek dariuk di tengah imah ngariung jeung indung bapana. Tagening geus rerep. Kumaha ayeuna Nyai cageur? Mang Ahdi meni teu sabar hatena hariwang bisi anakna katutuluyan. Aya sakinten ayeuna mah Pak teu beurat teuing jiga tadi. Kamarana tamu teh meni jempling, Pak. Mimin api-api teu nyaho. Manehna noong ka tepas anu dipisahkeun ku bilik carang. Baralik heula karunya cenah ka Mimin nu gering. Bisi riweuheun cenah. Ngan maranehan, najanggi yen ke paso sore rek datang deui cenah ka dieu. Rek ngadon ngobrol jeung Aden. Malah Mang Iko mah geus beweja ka bapa. Rek ngirim leuk emas kanggo Aden cenah. Cek Mang Ahdi bangun reueus. Tapi Mimin singgah lantaran geus kacipta dina pipikiranana yen ke paso sore bakal ngagelak deui nu narepungan manehanana. Nya hatur nuhun kitu pawartoskeun. Tapi hanya kalab di temu hati salami di dieu, Pak. Da kangganan ujura repot pisan ite. Anjeuna kagungan proyek ageung nu tangtos hasilna ge ageung. Duakeun ku bapa sareng ku emaknya supados usaha abdi lancar bari mawa hasil. Kayak upami abdi bade naon teh bade wangsul moal monok artina mah lah. Bade wangsul moal monok di dieu teh ayeuna mah wengi ieu mah. Cek Mimin tuluy terus terang ka bapana. Yen muali langan jang nak puguh we Mang Ahdi hande eulun. Har. Piraku mah ge moal meuting Nyai. Keurna naon anu balik oge muali lama apan bapa teh sono hayang tebung jeung anak. Ih, ari bapa. Apan abdi oge pangnamaksakeun ka dieu teh sono ka bapa jeung ka emma. Namun teu sono mah moal rek los-los ka dieu sabab kacidari puhna di ditu oge seueur pada melan. Ayeuna mah asa tepungnya heula keun engke upami aya deui waktos tangtos ka dieu deui. Sanes kitu nya Kang nya. Mimin ngareret ka Kasugana nu keur ngelepus udud. Mohon kitu min wayahna we ayeuna mah moalami. Hanya ka teuing atuh Mang Kaning engke teh bakal seueur nu kikiriman ka dieu teh Aden. Waduh, nu ngirim hayam, leuk emas, lalab jeung sajabana. Atuh, tapi teu naon-naon ari kitu mah bapa ge nganuhunkeun pisan ka Aden anu teu weleh emut ka dieu ka gunung. Najan repot ge maksakeun angkat. Nuhun Aden bapa teh bingung ari kieu teh. Cik Mang Ahdi Darya Naker. Atuh Suganda Paramitra. Hari Darya Naker Paramitra sadaya. Ke. Idia. Cek Mang Ahdi Darya Naker Paramitra Sugana tuluy harita nyarita. Leres Pak Abdi ge bakat ku emut we ka sepuh sanaos repot ge kapaksa ka dieu heula. Ongko Mimin ngaih we hoyong tepang sareng ibu cena. Ih. Dah tos lami teu tepang tu dakang janten emut wae. Ma, bapa. Abdi teh ayeuna mah tos gaduh tempat pamatuhan nu sae di Gedong Sigrong di Bandung. Betah ma di bumi wae sareng pikaresepeun deui. Abdi teh tos badanten sareng Kang Ganda upami proyek tos rengse bade ngabangun bumi nu langkung sae. Da eta mah kontrakan, Ma. Atuh sajabi ti kitu abdi teh hoyong ngadamang damelkeun bumi gedong ka emma jeung ka bapa. Engke we nya sakantenan bumi tos kenging artos.
Margi kanggana bade nampi hasil nu ageng sabab ada proyek nu ayeuna rengse. Sanes kitu, Kang? Mimin ngareret deui kasalakina. Tapi sakali ieu mah matak ngajenghok pikeun sugana sabab teu disangka sacongo buuk. Mimin bakal nyarita kitu. Sabab manehna teu rumasa rek kikituan. Boro-boro mang nyieunkeun imah mitoha apan manehna sorangan ge can boga imah. Tapi rek ngadebat ka Mimin dihareupeun indung bapa namah teu wani kapaksa mang nyakeun. Mohon bari kahoyong abdi teh kitu nanging duka ari buktosna mah. Margi jalmi mah mung gaduh rencana ari nu ngabulkeun mah anjing pangeran. Mugi-mugi we sing aya milik supados cita-cita Mimin laksana. Kitu pok-pok kana teh jiga nu nya saha teh jeung Mimin. Padahal mah sugana teh keuheuleun pisan sabab Mimin ngababarikeun pisan kana rejeki. Anu karasa kumanehna sakitu seuseutna dina ngala rejeki teh. Ih, Aden. Nyemeh nguping rencana ge bapa mah dos pirang-pirang bunga jeung bagja. Sabab eta teh hiji bukti yen Aden teh sareng si Nyai merhatikeun kanu jadi kolot. Heuh, ku bapa jeung ku mah diduakeun pisan sangkan usaha Aden lancar. Mawa hasil nu mucekil. Sangkan laksana nyumponan eta kahayang. Nuhun Aden, nuhun, nuhun pisan satu acana oge. Cik Mang Ahdi bari marah mai dina sawangan geus kacipta. Manehna boga imah gedong hasil pamere minantu jeung anakna. Tangtu jadi bahan pamujian ku Batur Salemurna sabab boga minantu jegud jeung bageur. Atur nuhun we kana piduana mah Pak, mugi-mugi teu nekanan. Suganda teu loba carita ngadadak hatena panas teu puguh. Teu panuju kana sikap Mimin anu mawa karep sorangan nyaritana janji disada. Mak, tos aya sangu atuh napi henteu abdi mah lapar, Mak. Mimin nanya ka indungna nu tita tadi colohok bengong kawas nu kasima. Barang ditanya kitu gancang ka dapur rek popolah keur nyuguhan minantu. Saterusna para mitra sadaya sugana jeung Mang Ahdi ngarobro ngaler ngidul sagala dicaritakeun. Akhirna sore susuguh atuh berak dalahar balake cerakan. Dina kaayaan si sugana mikiran omongan Mimin nu dianggapna gagabah jeung wawanianan. Sedengkeun janji kakolot teh ulah dianggap hampang tapi kudu diinget-inget bisi teu kabayar. Nu era nama sugana sabab manehna nu jadi gunung panangeuhan. Sedengkeun usahana keur turun lantaran loba halangan jeung harungan. Ayeuna ge nyang hareupan proyek gede teh kakarangan mimitian bari jeung can kaijir pihasilinana. Kunaon ari Mimin bet gagabah teh nyerita teh. Mun kaya kieu mah jadi boga hutang aing kudu mere imah gedong ka mitoha. Lain lebar tapi ti mana waragadna apan aing sorangan ge can boga imah ieu teh. Kitu ceuk hate sugana nu ngaganggu kana pikiranana malah dahar oge kurang sumanget mun teu era kanu nyuguhan mah moal ditarima. Thank you.
Tekung sililah ti harita para wargi. Mimin bebeja kasugana. Yen geus meujeuhna balik, mimin geus mere duit ka indungna susulumputan ti salaki. Ti bebeja yen geus mere kahayang namah indung bapana teh dibere deui ku sugana ngarah leuwih gede meureunan. Kang Gana, ulah lami teh nya dieu bilih ka bujeng poek. Yuh, urang wangsul ayeuna da tos teu aya deui nu diantosan. Nya hayu atuh min da nya ulah lami teuing. Tapi ya tuh pastikan ka emak jeung ka bapa kaum meser bako. Sugana mikeun duit sababara lamar ka mimin keur indungna. Mimin rikat nampanan song dibikeun ka bapana bari nyarita. Bapa ieu artos ti Kang Gana ka ngau bapa sareng emaknya. Ih. Nya tuh make masian artos sagala rupa aden. Sawios aduh. Cik Mang Ahdi kituna teh bari nampanan duit. Dahate nama atoh malah mahmun ditambah deui ge moal ditolak da puguh butuh. Ah, teu ageung pamung ukur atuh lumayan we. Permios abdi bade wangsul heula ka Bandung bilih sesontenan di jalan. Sugana ngajak sasalaman ka Mang Ahdi tuluy ka Bi Ahdi. Sanggeus sagala rupana tarapti bral Sugana jeung Mimin Miang. Dijajapkeun ku paneuteup kolotna nu narangtung deukeut golodog. Cag urang tunah heula lalampahan Sugana jeung Mimin ayeuna kocapkeun ka Ayan Darta jeung Bisarmi. Nu harita lila hirup saimah ka Ayan Bisarmi ceuk saliwat mah jiga nu senang. Sabab aya kamajuan awak lingsi jeung bersih pakaian teu tatamalan. Sarta dahar henteu susah sabab Darta dumadakan jadi lancar usahana. Unggal poe teu weleh meunang hasil nu mucekil da samemeh aya Bisarmi mah estu seuseut matak cengkel. Dina hiji mangsa Bisarmi ngalamun sorangan inget ka alam ka tukang. Inget ka anak jeung salaki nu can kanyahoan nasibna. Bisarmi can sugemah hirupna lantaran can diparengkeun tepung jeung anak atawa salaki. Batin Bisarmi teu tentrem lantaran hatena ngolemar bae. Inget ka rojali nu teuing di mana ayana. Duh, anaking naha urang teh bet dikadarkeun kudu papisah. Di mana atuh hidup teh Rojali? Ieu emak geus taun-taun neangan tapi teu aya laratan. Hidup teh hirup keneh atawa karingarana. Hampura emak teh teu bisa ngurus sabab kaayaan batan sakieu emak oge. Ceuk Bisarmi ngomong sorangan. Panon melong ka langit anu bulao. Mega bodas pating arudat pating jarum pluk jiga gugupae ka Bisarmi. Ngajak indit kanu jauh ngalalana neangan anak anu leungit. Dina anteng teuing ngalamun Bisarmi geus teu kuat hayang tepung jeung Rojali lantaran beungeut anakna kokolebatan wae dina kongkolak matana. Asa ngapel dina bibir panon, akhirna Bisarmi mutuskeun hiji paniatan rek indit deui neangan nu jadi anak. Ah, mun kiwae salila nama aing teh moal aya tungtungna. Memang ari sare jeung dahar mah ngeunah sabab aya Jang Darta nu usaha dipake maraban aing. Tapi kumaha ngeunaan Rojali tangtu moal aya harepan patepung. Da aing teu daek usaha pikeun neanganna. Bapana onaman mah keun bae da geus puguh aya di jero panjara ngan aing teh teu bisa mastikeun hageus bebas atawa acan Kang Karta teh. Di mana ayana atunya? Cik Bisarmi bari tuluy ngusap beungeut. Breh lalakon jaman ka tukang nemongan deui kekecapan Karta mun nyarekan ka manehna kadenge deui. Sarta sakabeh rengkak paripolahna nemongan atra naker. Bisarmi beuki teu ngeunah cicing teu betah aya di imah hayang init udar-ider neangan anak jeung salakina. Ayeuna mah mending init we susuganan aya milik bisa tepung jeung nu jadi anak. Keun urusan Kang Jang Darta mah babari. Aing bisa balik ka dieu mun aya kasulitan. Rek bebeja we teu bisa terang yen aing teh perlu neangan nu jadi ana. Bisarmi geus buleud hatena. Yen manehna rek init mimitian deui neangan nu jadi anak. Sabab Bisarmi asa teu puguh gawe, cicing ge ukur senang keur sorangan wungkul, teu mikirkeun ka Rojali. Geus tetang kitu mah Bisarmi tuluy babahanan. Nyadiakeun salin keur babaeun bisi kapaksa kudu meuting di tempat nu jauh ti imah Darta. Sanggeus tarapti terus nyadiakeun sangu keur nyampakeun Darta. Nu tereh balik ti tempat pakulianan.
Akhirna Darta datang unggal balik taralengoh kudu aya nu dijingjing keur ngirim Bisarmi nu geus dianggap indung pituin. Tapi poe eta mah Darta teh cigan kurang sugema lantaran hasil usahana teu kawas sasari. Gek niuk tuluy nginung meninggalap kelep. Geuning siang kene geus uus datang ujang. Kumaha usaha poe ieu? Bisarmi ngamimitian nyarita gek diuk pahareup-hareup jeung Darta. Nu diisin mah lah. Ayeuna warang teh kurang rame, barang teh atuh nu kulikeun nu mangula ge sepi. Nu matak wayah ge ah. Geus we balik lah. Tapi mah bade ka mana eta teh jigan geus bubuntel kitu? Darta heran nempo buntelan luhureun meja leutik. Nu memang dituna di dinya ku Bisarmi. Kieu ujang emak teh lain teu nganuhunkeun ka ujang nu ngabelaan ka emak. Oge lain teu melang ninggalkeun ujang sorangan di dieu. Tapi emak teh sanyana mah teu ngeunah cicing, lain teu betah, lain teu senang, lain. Ayana di ujang teh. Tapi hate ngait wae kapun anaknya Tanah Rojali nu geus taun-taun teu tepung. Tah kulantaran kitu emak teh menta idin ti ujang. Rek ngamimitian deui neangan nu jadi anak, tah kitu ujang. Bisarmi nerangkeun maksudna kalayan jelas, teu kagok jeung asa-asa ngan Darta riwaseun, sok sieun manehna teu bisa nyugemakeun ka Bisarmi. Waktosna saya para mitra.